bios mesti diambulan. Tidak bisa begitu saya hukum di akhirat Allah. Matakan ketika di alam dunia orang berusaha Islam gitu Pak. Lamun di alam dunia urang geuningannya buka tetangga, buka duit misalnya manginya duit ke orang 10.000, da bulanan jeung tetangga ya jeung geus kena bios bebas. Di akhirat gitu mah moal apa walaupun sedikit. Kumaha kalau teh kula dibebaskeun tah ayeuna teh yaumul fasal. Artina fasal teh naon? Antara nu alus jeung nu goreng kudu dipisahkeun. Ieu mah untuk anjeun. Kitu kan. Itu ada kebaikan. Jadi cek urang naon teh tabungan urang di anteuran kausan. Ya Allah, ya Rabbana ya Karim. Nah ini tah, jadi lo yang jadi jelma anu apik, sehat, jaga ringkas, bari jauh tina dosa awak urang, dosa gede jeung dosa leutik, ulah sok ngomongkeun batur. Ngan lamun aya nu ngomongkeun batur ulah pati gaya kata Nabi ambek sing toh lamun sadar. Ngan ulah sing sadar naon teh ibadah urang diberi ganjaran, ditambahan teh ganjaran ibadah. Satu. Yang kedua al-ijtinabu ansu'idon kita. Nomor kedua jelma nu apik itu ngajauhan tina prasangka buruk. Prasangka buruk. Itu ngelingan di siwapi we, di siwapi sama pun sadama, sama bari di sini itu berarti kan bohong. Gimana mau tanya di sini we? Pada dia pun tadi mama tarwing harus bapak-bapak, jadi mau tanya behan. Dan mamatan sorangan bari ngalamun dina video sorangan boleh sangka stres barudak nih tadi ya nah ya Allah nomor kedua nah jelma nu apik teh ngajalna teh jelma teh ngajauhan dina suku don goreng sangka. Ternyata hasud dan dosa yang lainnya dipicu dari buruk sangka. Ternyata itu. Kenapa sana buruk sangka itu biasanya sangkaan orang sok ditina sok ditumpangan ku setan ku nafsu orang. Jadinya anu akhirna kumaha ka batu dengan goreng jeung goreng. Itu teh goreng sangka. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Gitu teh. Ustaz kaberangan pajarkeun cenah ge beuki hees padahal mah ka Mekah. Heeh. Padahal karena udah kita benar tahu. Ka Mekah. Sakit teh sakali teh mau minum mah. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Karena kayak gitu artis figur tapi figur di masyarakat artis orang teh. Dengan ke Masjid Haram. Oh ada dulu ya waktu nanti kudu jadi karena kayak figur tuh gue nanti kudu jadi naon alusna ayatnya apa. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Jauhan dina prasangka buruk goreng sangka mereka batu. Itu bulan puasa aya ajengan make sorban pada kubel pada dina gadona aya naon aya remen. Ustaz itu puasa. Godin cenah. Padahal mah memang mingguan nanti memang ngaji nanti nyum budak anu teu dibuang, buakan remen nakal dina naon dina jamu. Pajakeun teh naon cenah? Godin. Pan goreng sangka teh teu dinya. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Goreng sangka padahal mah lain. Gusti nualuna. Kata Allah Subhanahu wa taala idzanibu katsiran minadz-dzanni jauhan ku anjeun dina ngalobakeun sasangkaan ka batur. Dan sebagai nabadzan ismun sebagian daripada sangkaan itu ternyata berpicu karena dosa. Loba nyangka ka batur, loba memperhatikan batur, urang terkadang terjerumus karena dosa. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Cuek teuing pula ngan perhatian tinggal batur pula. Non sebabna bisi pas batur melakukan keburukan urang hayang apal bahasa budak ayeuna mah kepo. Hayang naon teh yang tahu, hayang tahu, pengin tahu banget. Tahu banget rata-rata tahu gasi kan tahu gasi we. Terberita terupdate. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Nomor katiluna al-istinabu an-sihriyah cenah. Nomor katiluna jelema nu apik ngajauhkeun diri tina sihriyah. Non sihriyah sok lulucon. Sama ada kan? Lucon. Allah ya Rabbana. Bahasa budak ayeuna mah sihriyah teh naon nyaeta heureui. Ya Allah. Biasana lamun jelma minang heureui sok leungit wibawa. Memang wibawa diperlukan jeung terlalu teuing cukup disegani juga jangan. Lamun kolot minang topak tepak koel kan jadi budak biasana budak sok tanah pati sieun.
Lamun guru komo tepak koel atan nabi minang lelucon dan jadi murid biasa nama murid sok tarapati segana. Lamun ustad punten. Lamun ustad minang ngaheurikeun anu bisa nama jamaah dan nabi jalma biasa ke sok upamoran ngan kitu-kitu ting ulah. Dino teh hayang terlalu tinggi naon teh bisa nama disegani. Gitu. Suri tarap. Menurut we naon besi batu teh dina urang. Akitu ting ulah. Jangan terlalu kecap terlalu apa lebay bahasa budak kain apa kecap lebay teh kalau teh sesuatu yang tidak diperlukan tapi dilakukan eta disebut apa lebay kata nabi gubay gitu teh kenapa ini gitu tuh teh goodbye lebay ya Allah ngeureuy ke lulucon sih waktu tanya itu ini heureyan Tadi sih. Halo, gadis. stoknya. Anu jeung itu kan, ya Allah, ya Rabbana kita lebay itu goreng. Ngan ari terlalu disegani juga sama Gusti nah sebabna kita sok tarat itu teh ya ketika orang serius di anak teh lelucon. Padahal orang serius keur babatu dapat masalah diluconkeun kurang anu akhirna teh ngamuk ka urang. Akibat naon kitu teh? Akibat loba ting heureuy kitu teh. Aya heureuy ting mah boleh, heureuy teh mah teu naon gitu kan ulah terlalu teuing. Kumaha nabi baheula sok heureuy tara? Bisina kitu teh tanyana ka dinya. Geuningan enak mah ustaz teh lamun teu heureuy mah teu lakunya Pak. Ustaz lamun ngaji lamun teu heureuy teu laku. Tinggal ustaz mah serius ngaji teh teu laku. Laku. Benar tak? Sajahan deh. Aku. Cara heureuy serius we. Nu aya kita lagi balik. Anu hadir lagi kan nutang. Ditanya nya. Tak apalan. Teu apalan tanya. Naon teh serius. Kumaha nabi sok heureuy tara? Nabi ari teh kasempat lulucon mah henteu ngan setidakna nabi ari bercanda mah sok ngan bercanda anu berfaedah. Gitu. Hadisna tanapi populer tinggal di kitab Biadul Badiah halaman kedua dina Muqaddimah kitab pemulakan. Pada suatu hari, pasti cerita nasional. Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika aya di Mekah, di Madinah. Kadang kapan pun ini apa ini Bu, Pak? Ini teh tahun 70 tahun ke atas. Ya, wajib tahu tadi ini. Nah, eta bener. Nah, wanita eta yang lebih bijaksana bener pada bijaksana wae. Eta bener. Kita ini tah kini kuang balina angkeung-angkeungan. Ini aki teh di luang tapi masih kene main Facebookan. Ya Allah. Nah, eta sini ini dongkap ka baginda Rasul. Kita assalamualaikum. Cek sate. Ini banyak para dewa karena sempat uhud tuan. Ustaz Johadi. Panuhun tuan pun apa lagi apa. Assalamualaikum lagi. Waalaikumsalam lagi. Gitu dan nuhun tuan diberi kali cipu gue raja. Ya Allah. Punten wahai baginda Rasul. Ari emak asup moal ka surga cenah. Eta kata Rasulullah teh kumaha man di surga mah tuh moal ini atuh. Ini mah bau atuh surga teh mah. Coba ini tah. Ini teh ata nabi aki-aki boga penyakit B12. Nah B12 teh batuk, bosan, budung, belikan eta tah. Itu beneran putar ya bisa aya katanya Allah. Atau yang ini mah surga teh jadi bau atuh mah. Eta si mah teh lewo se balik. Ya Allah, bari lewe ngahing-hing. Ngahing. Kasaksian ku Siti Aisyah, Rasulullah tepat. Gitu tadi Allah panjang yang kita Biadul Badiah halaman kedua. Di mana? Gitu tah. Kata Siti Aisyah teh begitu Rasul beres netepan Gusti karunya tuh si imam balik ngahing lewe cenah. Nah sebenarnya murid malah suka surga memprasangka. Gitu. Kumaha jawaban Rasul? Atunya emang bener di surga mah moya ini si emak tersebut ku Allah dirubah deui jadi wanita muda. Atuh lamun di surga ini mah mae kadang naon di surga sedangkan di surga sagala ngeunah. Poro-poro di surga di dunia di malu barang tara kadang naon da lain teu aya dahareun masieun penyakitan.
bener teh. Dibere semur jengkol da. Kadar sagel oge da mate mindset nama pan 3 minggu. Bener teh. Yo ngadar gegeplak geuninganana hiji teu pira panutuna potong 5 eta teh. Gegeplak nama hiji 500.000 500 perak misalna ngagantian huntuna mah pantuna 500.000. Henteu nya sagala teu ngeunah beuneuh emak tah. Di surga mah emak dirubah jadi perawan kembali gitu kan. Eta kan lain heureuy tapi sebenarnya bersandar Rasul. Tapi benar. Jadi surga banyak pamoda mah aki-aki di surga mah rasa punten nya. Ngan aki-aki dirubah jadi muda deui seragam. Tinggal dina sejarah nu banyak mah geuningannya lalaki sausiana Nabi Isa. Berapa Nabi Isa teh? 33. Dan ayat 33 dan? Baca kan? Oh, 5 17. Oh, ngawaduh saya tahu ya. 17 atau beda 1 tahun jeung kurang 12. Ayo urang mah ngawaduh. Kita dan lainnya tuh yang umuran 33. Apa ayat 33 pada ini ayat tuh? Lebihnya, lebih seletih benernya. Oh, saya apa? Hah? Bapak saya langsung kamu salibnya 33. 70 kilo. Pamul sih gak nama bijak mah Pak para apa? Berapa umurna? 12. Masa 12 tahun. Hah? Moal udah hayang moal. Moal sama waduh saya tahu gitu. Amal tanya. Ya Allah, kembali 33 menjeunah moal Pak Haji. 33 teh dahareun menjeunah meusena mah rewo. Stamina menjeunah rewo, kahari moge menjeunah rewo. Bener da. Da kulantaran punten sanes jorang. Di surga paling miskin lalaki boga pamajikan 70 bidadari. Encan deui lawan pamajikan urang asuka-suka jadi ratu nabi dari pamajikan urang. Asik teh Pak RT. Ari kitu meureun lamun di dunya kurang we sok lungse. Ku Allah Subhanahu wa taala diberi kekuatan 70 deui naon teh seorang pemuda perkasa gagah moalekeun ngelapes moal. Yo gagah. Kitu tah Pak teu percaya tinggal ya kita mah kitu. Bulan? Jorangan. Oh, lain jorang gimana? Intermezzo detik. 33 ngorah eta teh. Dina kitab dina kitab Daqaqil Ahbar bagian babul bil jannah aya. Ngorah jadi supaya naon teh supaya kapiteun aya buru-buru asup surga aya asup surga buru-buru. Aya buru motor menyerang kiamat teh ya Allah ulah deui cenah. Batakan kata Siti Aisyah, oh nuhun geuningannya orang bejakeun kasih ibu tersebut, kasih mah tersebut dibejakeun we atuh si mate atoheun. Geuningan mate kemah bakal ngorah deui. Alhamdulillah. Nu kolot ayeuna dirubah pula jadi ngorah. Nomor kaopat teh ieu bade kese disimak khususna. Jalma nu apik teh qadul basar anil maharimillah. Meureumkeun soca dina perkara nu diharamkeun ku Allah. Dosa anu berkaitan dengan mata biasa nama heueuh karena syahwat. Peureumkeun lamun urang papanggih nu haram teh. Atuh nabi nu harib teh. Da saya geuningan urang mau motor batur mau motor meong bari katinggal di calana dan lain sebagainya. Da mungkin teh dosa milik cenah. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Naik angkot geuningannya aya geuninganan begitu dina angkot teh aki-aki belah dieu si ibu-ibu belah dieu bawa budak nanti leweh budak paling cocok kunaon coba hah kunaon kudu kitu arikeun ngorah mah deui lamun disentuh teh marah enak sentuh emang milik negara kitu meunina ari budakna leweh mah ngadat kodok ku siwal loleh kenyot teh budak lepek dihareupeun aya aki-aki tingali ai bangku angkot tukang baru hareup apa yang harus dilakukan kurang sobat haji? Apakah belum apakah tinggal ikut wae? Apakah belum? Hah?
Belum boleh tinggalkan. Belum ya. Bentar. Jika nama dia berjudul Padi yakin. Oh tahu. Belum pernah percaya. Ya Allah, ya Rabbana ya Karim. Naon sebab da ari nu haram biasa nama karena sate siga nunggueuna we pada balik ka iman da aya nu kitu teh. Terus teh khususnya di sini masih kene ngora sebut kadama teh. Doanya ya Allah, di mah oge aya nya pahna teh pada di. Tapi kunaon sok aya barang batur sok asih gadueuna. Ya, berbeda. Kita aya da kayak masih nu pahit padahal mah kitu-kitu kene. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Jalma anu abdi mah beureum. Gitu tah beureum da godul baso. Rata-rata eta. Sering kita mendengar hadis geuningan dina hadis-hadisnya. Salah satu orang yang mendapatkan naungan dari Allah Subhanahu wa taala ketika seorang lelaki digoda oleh seorang perempuan, ayo dong berbuat nisa dengan aku. Kata jawaban laki-laki teh kumaha aku takut terhadap Allah. Itu mah baheula ayeuna mah jarang anu kitu, jual mahal tuh walaupun ditinggali-tinggalikeun. Kumaha tuh penafsiran seperti ayeuna di zaman ayeuna jelema teh khususna paharaman minang ditinggali-tinggalikeun kurang jaga kesebelasan iman coba teh nu kieu teh haram Gusti ningali begitu TV urang ningali berita Pak Haji ningali berita politik dan lain sebagainya tarajola itu iklan dadak paruman buru-buru paruman teh kaget gedean ya Allah. Dina Indosiar aya berita fokus, dina TV One aya berita politik, dina TPI aya dangdut pilih mana? Dangdut. Bener, cocok bener jeung jiwa muda bener. Mana ada goyangin? Kan gitu. Ya Allah, ya Rabbana ya Karim, subhanallah. Rame dangdut. Ya. Cocok teh Pak eta kamu? Apa? Kurang. Coba kamu dina TV aya berita Indosiar. Dina TPI aya berita politik, dina Trans 7 aya nanti aya pangaosan, dina Trans TV aya seukeut eta dengan nanti disebut nanti non iklan poli awewe nu mana tadi kalina. Hah? Oh bener yakin bakal jelas alhamdulillah. Ternyata lo baru soleh itu berarti. Oh. Betul, tak berikan apa tuh? Ngalawan anu jujurna biasa sok ngalawan. Ya alhamdulillah di lantai. Ngalawan anu bener kan? Jadi begitu katingali nu kitu buru-buru dipareum. Pareuman, masa pan aya budak tukangan budak. Deui eta. Pinter sakitu mah. Nomor kalimana jalma nu apik teh sidqul lisan, nyata jujur dina bahasa dan dina cariwasan. Jujur ketika ditanya mubatur, ketika berbuat anu tidak sesuai dengan nafsu urang. Jujur apa yang disampaikan, dina keterangan geuningannya ulil haq walau kana murran. Katakanlah kebaikan walaupun rasanya pahit. Hese da kitu teh Pak. Itu aya nu manggil ngaji arek mulu dan rajaban di mana di tempat kepala desa. Da urang arek juga berbicara tentang pemimpin mudul teh eta teh naon besi balik kumaha onang. Hah? Heuh di bahan ieu besi kumaha onang aya kasemahan gitu teh. Bahaya teh sieun rek pakat-pakat katakan di sini merasa bersyukur anu jelema garalak kitu teh. Nah sebenarnya urang bisa nyebut itu kangen. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Ustaz Amar sok jual lah kana itu haram diarang. Alhamdulillah bima bapiki we. Ieu sate da pelan-pelan tadi da nanti hujan dan hujan apa. Biasana piki we bab salat we. Nah sapan sieun urang sugan. Nyata. Eta sidqul lisan nya jujur dina segi perkataan. Teu ngawandul kitu teh. Anu bener carioskeun bener, anu haram carioskeun haram, anu salah katakanlah salah. Itu bisa menurutnya Can. Jadi saudara Can. berapa 2 jam deh. siap. Nomor kagenapna ayyarifa nikmatallah ala nafsihi likai la ya'jibun bi nafsihi. Nomor katu genepna jalma nu apik itu nyata mengetahui kana nikmati Allah. Mencap urang teh selalu bersyukur karena nikmati Gusti Allah. Ngan urang rata-ratana jalma teh loba nu ngarasa ngan teu rumas eta rata.
Jadi itu dia tim ngicil tapi kalau lubang tapi ka bernapas kita ngarasa urang tetapi ke rumah saya teh pamere Allah. Pasti kata Pak. Asal teu rumasa. Rata-rata orang mah loba menikmati tapi tidak bersyukur syukuri. Gusti narunya ngicil urang, dahar urang, leumpang urang teh teh nikmati Gusti Allah. Tapi kunaon dina lisan urang teh. Gitu dah ngan kareuna teh ngan aral gitu. Nah sebabnya ya seperti itulah. Apa yang sadar dan terjadi. Nah, kita Gusti, namun karena genap tanya di Kopatimah bangkai umur mudah-mudahan bisa dilanjutkan dari itu. Mudah-mudahan orang sadar ya Allah ya Allah ya dan sedi bapak dengan kesehatan secara panjang sekali di sini mungkin penyelamatkan bagi sejarah misi langsung sesuatu tidak sesuai dengan keinginan. Atau kebicaraan di sini kurang pernah tidak ya Pak. Dia tempat tidak ya waktu di sini ngorder saya kali 50 saja. Kalau kita ditinggal duit, satu yang mau yang didoakan nih. Itu